lamun geus ngarti nyaksi ka hiji ka pangeran nyaksi kadua kana anu departemena Nur Muhammadna katiluna didinya persatuan bakal katingali al-jama pangihna dina bismillah nunulungan jeung nu ditulungan nu mere jeung nu dibere teu jauh contohna sok sia udud atawa nginum minangka abdi nginum ya saha nu mere leungeun nu dibere sungut nu ngarasakeun abdi saha keneh kayak balik ya ngarti nu mere teh leungeun saha eta leungeun kuring nu dibere saha sungut saha sungut kuring nu ngarasakeun kuring leta saha leta kuring saha kuring deh anjir dek di aku naon ku sia nunulungan jeung ditulungan contona gagaro sesok gagaro saata nunulungan leungeun naon ditulungan sirah sanu ngarasakeun kuring saha kuring deh cepot mati inung bapa sanggeusna gelar kadunya naon tuh kamanusiaan bergung tah bersatu nanti dina wujud urang geus bersatu ngan pilih nah rek bersatu dina kajahatan nah rek bersatu dina pengabdian dua jalur pamilih geus aya di maneh aduh timbalan ya lah kuayana bersatu hasil tina naon tina musyawarah mupakat cek rasa hanaan dina hate panita suku ngalengkah sanggeusna nepi ka dituju leungeun titah nyokot gelas leungeun cenah digawe nyokot sai tina teko mahekeun sai tina teko kana gelas bersatu jadi kekuatan keur anjeun sorangan saha eta kersa pangawasana teu jauh henteu atuna sia boga rasa anggang we jeung anjeunna dengena awasna ambeuna bareng pan timbalan karaos nu bulet panggih nama ku monyet oh kamu bodoh tenyo teh hirup tenyo kak dia kasihir kasihir kasirap ini ku pangabutuh pokoknya mode Nabi Musa baheula ku Nabi Musa kan disihir ku Firaun Allah sihir dawuhan Allah teh eta cenah alungkeun iteuk maneh alungkeun iteuk Nabi Musa jadi orai gede eta panyihir batur teh orai-orai laleutik teh tadi leg-leg ku eta teh naon falsafahna kapan diri teh keur kasihir ku rasa bohong bedegong muntangul mung sirik pidik padahal eta teh lain hak anjeun sok tangtukeun cerak deleg la ilaha illallah nya eta cekel kaleg-leg tak kabeh oge eta we waduh pegangan hirup iya bener mata kula lalawara nyebut la ilaha illallah teh kudu bener-bener muka sapa ngan aing nyebut la ilaha illallah teu mati wae nya teh teu matu teu matu teh da motah angeureun sangsara ngarti sampean leres pangarsa lamun geus nepi ka nya karasa kamuliaan pangeran anu ngansik dina diri sampean aya pusaka teh hatina warisan nah eta warisan ti pangeran anu aya di anjeun dek diantep poe digunakeun
bingah amarwata suta bingah kakirigi